أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Pada tahmid, salawat dan salam mudah-mudahan senantiasa terlimpah curahkan pada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, sahabatnya, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan mudah-mudahan sampai kepada kita selaku umatnya yang senantiasa turut patuh tunduk taat terhadap ajaran dan ajakannya. Mudah-mudahan kelak mendapatkan syafaatul ukhba. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Bapak Ibu haladir, alhamdulillah minggu kamari manya lumayan bijanakeun. Ayeuna alhamdulillah ku Allah dipasihan halodo, mudah-mudahan kapayuna mah dipasihan hujannya dan hujan berkah ya Allah, rahmat ya Allah. Bapak Ibu sadayana, ngemutan kapengker sasi kapengker anu diaos dina perkawis hal-hal anu kalebetna piranti, ari piranti ilmu-ilmuna, perangkat-perangkatna, pisau-pisauna, termasuk istilah makiyah madaniyahna, qiraatna jeung sajabina. Ayeuna urang langsung ngaguar sakedik, ieu kuatos sakedik. Langsung kana bismillah kamari parantos. Aya hiji hadis anu unggalna kullu kalamin al amrin ribalin la yuftahu bi dzikrillah fa huwa abtar wa qala aqta. Jadi sabansaning ucapan pagawean nu teu dimulai ku bismillah nyebut nama Allah fa huwa abtar. Dina kalimat anu sanes dina riwayat anu sanes tadi riwayat Imam Ahmad, kalimatna kullu amrin ribalin la yubda bi bismillahirrahmanirrahim, makna nama sama gitu. Cuman riwayat anu benten, lafaz anu benten tapi makna anu sama. Hartosna sagala rupi kudu dimulakeun ku bismillah. Nah jelas kudu ku bismillah, sabab sal Kanjeng Nabi lamun teu make bismillah bahwa aqta sami jeung abtar. Ari aqta teh naon? Aqta teh putus dina naon? Dina berkah Allah. Nah cara putus dina berkah Allah sabab geus moal aya meunang kaberkahan tina ti Allah. Urang nyembeli teu make bismillah pun hek status kana halal jeung haram. Urang tua lamun teu nganggo bismillah meureun dibaturan ku setan jeung sajabina. Mantap ieu saking ku hebatna dahsyatna kalimat bismillah, ayat bismillah sagala rupi kedah bismillah. Bahkan ayeuna mah pinangkau dengan basmalah, dipinang make bismillah, ditalak make hamdalah. Geus innalillahi kita we kayak tadi dibahas teh perkawis talak. Nah bisi geus talak 5 kali hayo we balik deui. Disangkana tah bae dan can bulan ieu balik deui, geus genep kali talak balik deui. Sebenarnya maksudnya ya alhamdulillah anu haladir, mudah-mudahan Allah karuniakeun rahmatna, berkahna, sabab dan aya kan nu damelnya keur gawe ditanya, Pak, nu sumal cenah gawe, cenah maju, atuh cenah. Ari bapak can naon gawe? Gawe teh meh yeun cenah. Maju teh meh ke bisa panen. Ari panen can naon bapak? Lamun panen teh teh boga beas. Lamun boga beas bapak rek naon? Pan boga beas mah cenah bisa dahar. Lamun geus dahar can naon cenah pan jadi kuah. Lamun geus
maju. Lamun geus maju lah puter. Mata bener cek TikTok kamari geuning nya. Ayo gawe cenah mata cenah piknik woy gitu nya. Ngaji woy ngaji. Gawe we ha. Ayo ngaji ta. Tara beunghar henteu stres beunghar henteu stres nu aya. Salat henteu subhanallah. Eta alhamdulillah dina malam Senin urang sosong-sosong urang diajar gitu nya karena fikihna, karena politikna, karena hadisna, karena Al-Qur'anna. Mudah-mudahan sakali deui anu bukan cenah disaurkeun dan kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah. Saha anu kaluar milari ilmu fa huwa fi sabilillah. Jangan rajana fi sabilillah. Kan ieu kade oh jelas berarti mun fi sabilillah urang teh meunang jadi mustahil. Nya mustahil jakat kemudian kan inna masadaqatul fuqara wal masakin ke kalimat aya dina katujuh fi sabilillah wa nis sabil berarti urang mustahil cenah beunghar mah teu kudu. Alhamdulillah kalimat bismillahirrahmanirrahim Allah sakedik terus dibahas. Kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim pembahasan panjang tapi inti nama Allah nyebutkeun Ar-Rahman jeung Ar-Rahim. Inti nama Ar-Rahman Ar-Rahman dunia di dunia kasaha wae Allah masihkan rahmatna teh. Rek fakir, rek miskin, rek beunghar, rek kafir, rek mukmin, pokona mah sabangsa ning anu hirup ku Allah dipasihan rezeki. Rahman, tapi Rahim mah subhanallah dipasihanna iraha engke di akhirat. Mata Allah pamika jalma-jalma mukmin innahu kana bihim rahima. Kasaha ka jalma-jalma mukmin Allah pasihan. Jantan intina dina panjangna penafsiran kalimat Rahman jeung Rahim, nah eta istiqaq tina rahimah duanana geun kitu nya secara bahasa maleres. Gen dengan pendapat-pendapat ieu intina mah muarah kadinya. Rahman Allah pasihan rahmatna di mana di alam dunia kene kasaha bae rek kafir rek mukmin rek naon bae penting mah Allah masihan di dunia. Tapi Rahim memang anu paling kiat dina pendapat memang di akhirat. Salajengna Ar-Rahman alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah istiqraqil jinsi. Janten sagala hartosna naon upami kalimat hamdun berarti pujian. Sagala puji milik Allah. Jadi sagala anu teh jalma mah teu hak. Ngan punten nya ari ulama anggar supaya kapuji padahal jelas alhamdulillah pujian teh milik Allah tapi nak karena terasa gitu nya mun aya muji so pas cenah baca eta sama di mana diajarna cenah kieu gitu nya osok we da eta teh urang kali teh Allah bahkan aya tenanya urang keur jajar kitu nya aya batur kitu kieu urang teh diomongkeun tidak pun anak anu hayatna nah aya kapuji kenging teh cenah bilang ngapuji kenging ngan punten habaan manfuro. Matak sareng Kanjeng Nabi inna wa fa ma akhafu bihi asyirkul asghar. Pangmodifikasieuna teh eta syirik alit. Da syirik ageng mah insyaallah henteu sok aya ka kuburan ibu osok. Taranya da percaya syirik nu kitu mah. Kana sihir insyaallah mah kana pelet kaset osok kaset. Oh kaset dipercaya dirinya insya Allah begitu mah. Tapi masalahnya dina perkara sirik alit mah hoyong kapuji nu karana itu bujeng-bujeng lain ustad ge lo subhanallah ya pajungan gede tong jantan perkawis nu kitu mah asigana euntrepna meureun ka jelema nu leutik kumpul ka ustad kajengan gede ge ka ustad-ustad nasional ge sami euntrep nu kitu. Cenah meni kasep ieu atuh kasep mah turunan ti indungna cenanya. Oh, terus pinter komo pinter mah ti bapana. Aya lagi. Padahal nalika meni kasep kan sok nyebut naon alhamdulillah. Kaluar kecap alhamdulillah nama tapi tetep we hatena berbunga-bunga kenging teh nya secara manusiawi mah tapi teras. Mata kalimat-kalimat alhamdulillah sering
didengungkeun teh kanggo ngemutang ka urang yang urang mah leutik kitu nya. Bahkan lamun aya nyebut, bahkan aya muji kitu nya, aya masih ngahargaan ka urang, nah memang urang mulia kan urang teh siga Pak Presiden kan kaditu kadieu wah dihargaan leubeut ka kampus meuni mahasiswi teh mahasiswi itu orang gitu Pak Presiden dihargaan ge. Nah karena mulia urang can ngantu. Urang dihargaan ku batur, dimuliakeun ku batur lain karena urang mulia sanes. Terus karena naon? Karena Allah nutupan keneh karena aya urang. Dalam dibukakeun mah siga nu ngomong sakit pamajikan ka mana-mana bergandengan tangan kitu nya. Nangko di mall aya saeutik kitu teh. Pamajikan teh apa disangkana teh kieu we. Matak aya pujian, aya non alhamdulillah nu Allah we. Sabab tanya urang. Urang teh sok ngarasa pokoknya insyaallah dia akan memberikan sambutan Bapak Presiden Masjid Purwa. Oh asana teh kumaha? Diajengkeun kitu nya, ajengan teh diajeng-ajeng naon gitu. Lain karena urang kumaha tapi karena Allah nutupan aib. Termasuk Allah nutupan aib teh kumaha? Nalika urang nyeun dosa, walau langsung dibukakeun dosa tapak dosa urang henteu. Lamun tiapna dosa dibukakeun pasien jerawat tuh subhanallah. Sigana poe ieu mulai daratan. Lamun jerawat teh bukti eta dosa. Oh sabaraha? Sapoe sabaraha kali urang ngadosa. Kaluar kancing gobloknya kebun binatang teh kaluar tina omongan teh subhanallah. Disangka lain dosa ngagosipnya. Tuh ibu kan rasa ngagosipnya. Acan jadi bimoli macan eureun aja. Bimoli Mas Senti. Oh, kitu. Disangka teh henteu dosa ka 10 teh dengan dosa besar. Tidak semua memang laki-laki. Tidak semua. Mohon tidak semua laki-laki. Kan biasa ari istri mah ya istilah sekian ribu kalimat dina sadinten teh. Cemrong. Oh cenah tara tara ngagosip, karek beres assalamualaikum apa teh kunaon kitu cenah. Kasih eta kawin pan geus kitu gimana ya? Benar cenah parabola. Cenah channel teh di kalapaan gandal-gandal. Apa itu? Subhanallah teh geus ngagosip deui, ngagosip eta nya kamari kawin geus diangkadan gitu. Ya, subhanallah. Hartosna naon ngemutan. Sakedik alhamdulillah. Mun aya nu muji alhamdulillah sanes berarti urang alus. Justru muihkeun urang mah teu pantes. Hebatnya Pak Dokter ya anu kene nomor 28 Pak Dokter Igin geus wae. Tapi tos dokter, tos ieu henteu cenah henteu kalimat dina lisanna mah nah hate berbunga-bunga. Urang teh osok kitu. Mata kalau diingatan alhamdulillah emut. Lain urang nu Allah sakali deui resep gitu. Karek kaluar ustaz ini hebat nyariosna acan itu. Biasa wae cenah. Biasa wae nanti balik ka pamajikan ih tadi mah uji abi cenah. Sarua ustaz ge beunang karari. Mata ku Allah teh dibaca Al-Fatihah teh sampai 17 kali wajib ge. Alhamdulillahirabbil alamin dibacakeun ku ustaz Fikri teh ustaz muda imam muda. Dibacakeun teh ari beres teh ih hebat cenah. Pengen gini ya. Tante aing cenah. Tas berat. Mata urang ngaos nu kieu sanes syukur karena keilmuan tafsirna unggul tapi lebih karena etana kumaha yang urang teh meresapi. Kitu nya sanes syukur tafsir tapi tadabbur. Maka aya memang di dalam Quran itu ayat tafsir wa asana tafsir ayat tadabbur afala yatadabbaruna Quran ayat istilah darsu ayat istilah qiraat ayat istilah tilawah benten-benten mata Quran mas lian dengan nafsirkeun sedikit oke karena tadabbur karena konteks kehidupan Quran anu memang anu hal-hal biasa we. Alhamdulillah rabbil alamin ari rob teh naon rob teh pangeran. Nah disebut pangeran sabab Allah itu disebut Tuhan karena dia yang memberikan, yang menciptakan, yang mengatur, yang memelihara dan memberi rezeki. Itu Rob. Jadi Allah yang menciptakan alam semesta
Allah juga yang mengatur, Allah yang memelihara, dan Allah yang memberikan rezeki. Kan kalau dalam Hindu mah istilah Dewa Brahma, Dewa Wisnu, Dewa Siwa. Brahma yang menciptakan, Wisnu pemelihara. Beda-beda. Maka kata Allah, firman Allah, kalau seandainya dalam Islam itu Tuhan itu banyak, lapas sadaka minimal 2. Cekang pikir itu misalnya cekang pikir ada nikah. Ada cek pangeran hiji teh, tong jeung si eta, cek pangeran hiji jeung si ieu kan ribet. Ayat 2 pendapat Tuhan. Maka dalam Islam Rabb al-alamin. Alamin itu apa? Alamin itu semua makhluk yang ada di muka bumi, yang ada di langit selain Allah. Pokoknya selain Allah itu alamin, makhluk. Ya. Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah ulang kembali. Malik Yaumiddin, kalimat Malik pemilik atau raja. Tapi di sini kalimatnya pakai Maliki. Itu kan dulu pernah kita bahas riwayat Hafs, qiraat Hafs riwayat dari Asim. Kalau riwayat yang lain yang 6 pakai Maliki Yaumiddin. Kalau kita Maliki Yaumiddin, artinya memang pemilik, artinya juga raja juga. Jadi raja untuk kapan? Nanti di hari kiamat, nanti di akhirat. Artinya Yaumiddin itu apa? Hari hisab. Adil itu penghisaban. Jadi bahwa di awal kita nanti di Al-Fatihah itu kita disodorkan dengan akidahnya, dengan ibadahnya, dengan ihsannya. Itu tiganya mencakup. Malik Yaumiddin, ihdinas siratal mustaqim. Malik Yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu dalam bahasa Arab itu sebenarnya bisa saja na'buduka. Tidak usah pakai iyyaka. Kenapa iyyaka didahulukan? Itu untuk taksis. Nahus suka, aku mengkhususkan ibadahnya kepada engkau. Jadi itu semua kabeh badai ketika kita menggunakan iyyaka na'budu. Kalau menggunakan na'buduka, aku menyembahmu, berarti nanti bisa juga kita akan menyembah yang lain. Karena ketika kita menggunakan iyyaka hanya, jadi ukur ngabungkulkeun gitu, ngabungkulkeun ibadah ka Allah. Kemudian nanti diawali dengan na'budu, baru nasta'in. Kenapa? Karena kita makan suka minta pula karek ibadah, bahkan ibadah maka Allah sindir untuk meminta itu coba ibadah dulu. Mengurang minta era, ya mah gawe acan geus merek, geus minta upah, geus minta gaji. Wah, sabulan ieu teh cenah ieu gawean ieu duitna heula. DP mah boleh gitu nya. Allah besok merek DP-na heula. Nah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ada kalimat na'budu. Ibadah. Bagaimana kriteria ibadah yang diterima? 2 minimal. Ada yang disebut dengan ittiba, ada yang disebut dengan ikhlas. Halamun hayang diterima kahiji syaratna kudu ittiba, kadua ikhlas. Ittiba sangkut pautnya dengan apa? Dengan fikih. Ikhlas sangkut pautnya dengan ihsan, dengan amalan hati. Maka dalam dunia sufistik atau dalam tasawuf itu tetap harus menggunakan spirit atau ruh. Jadi sholat itu siga kan sholat gerakan mah tentang gitu nya. Monyet mau diajarkan dia bisa diajarkan. Tapi dia pakai hatinya dan mata nanti ketika kita ambil apa namanya itu pengaruh-pengaruh dalam Al-Quran tentang sholat, apakah iya atau tidaknya, berpengaruh atau tidaknya, itu bisa dilihat ketika kita hanya bisa menghadirkan jasad kita saja dalam sholat. Maka sekali lagi yang pertama ada ittiba, kemudian yang kedua ikhlas. Ittiba itu seperti apa? Ittiba minimal kata para ahli fikih itu 6 kriterianya. Ada yang disebut dengan sesuai tata caranya, sesuai jumlahnya, sesuai jenisnya, sesuai dengan kadarnya, sesuai tempatnya, sesuai dengan waktunya. Kudu sesuai. Waktu cenah kudu sesuai kumaha bener. Ieu mah jam 11 Kang Fikri geus adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Nanti adzan jam 11. Urang sekolah teh canggeuh dulu meh jong-jong teu bisa. Kenapa? Karena sudah jelas waktunya. Tempatnya sudah jelas. Sholat bisa di masjid, bisa di rumah,
bisa di rumah, dimanapun bisa, dan tidak boleh di WC. Sudah jelas. Termasuk kalau misalkan kita berbicara ada haji, maka ada hadis Nabi al-hajju arafatun, hari haji teh Arafah. Puntennya apa Ustaz? Hari Arafah teh waktu atau tempat Ustaz? Tempatnya. Jadi disebut orang bisa disebut ngalaksanakeun haji sampurna hajina lamun wukuf di Arafah. Baik. Ayeuna we urang arangkat dinten ieu ka Mekah, langsung we urang teh ka Padang Arafah. Tren wukuf urang teh ditarima moal. Moal. Nah, sanes waktos. Nah, jadi naros ibu kela. Hari Arafah ke tempat waktu. Nah, Arafah itu adalah tempat dan waktu. Maka 9 Zulhijjah disebut hari Arafah. Tapi waktunya, tempatnya disebut Arafah. Hari itu ada yang dua-duanya sekaligus, tempat dan waktu. Maka nggak bisa kita misalkan kayaknya tanggal 8 Zulhijjah, mereka mana gitu. Sadayana jamaah bukuah urang akak KBBLA rek naon urang bukuk di dinya. Nah, cara bukuk di dinya nya pada tanggal 8 Zulhijjah hari Arafah teu bisa. Sabab tempatna kudu di Arafah, Padang Arafah, waktuna kudu 8 Zulhijjah. Ada kadar, ada jenis, termasuk jenis. Dalam ibadah sudah ditentukan jenis. Kamari urang Idul Adha kurban. Ari sore Pak Haji Mahmud teh cenah urang ada cenah loba lain sapi teh loba entok. Aya 1000 entok cenah kakuduan teh datang diabrikeun entok teh 200 rek naon baji ka dieu erek kurban cenah cek Haji Mahmud teh. Nah kurban make entok teh naon jang nu penting mah sarua dikonversikeun mah cenah saharga jeung sapi. Tah tiasa teh henteu dan jenis tos jelas bade kambing, bade sapi, bade onta. Di selain di tempat lain aya istilah munding gitu nya karena bias karena sapi. Kan tos teu biasa dibantah deui rek paujang mau make hayam 2000 hayam, rek 3000 hayam kitu nya dikonversikeun tina media gitu. Teu tiasa. Sabab jenisna kedah jelas. Tata carana tah ieu tata cara kedah jelas, kedah sesuai fikih. Mantap sok aing nyebut lah cenah fikih mah teu kudu akimi salat kali dikri sok cenah adegeun salat teh jang inget ka kami da geus inget cenah kami mah ka pangeran cenah tata cara mah teu kudu cenah bari kieu urang mah inget ka Allah ge cenah geus dalam salat itu cenah Nabi saur Nabi sallallahu alaihi wasallam usolli sok salat sakumaha abdi salat ieu na tarika dieu sejajar daun telinga atau nu kadua hadwa min kabai sejajar pundak pas nalika cieun kudu lurus pas takbir kudu sakumaha leuwihna tos kitu teh dibaca naon tata cara Allahu akbar anu kamari disebutkeun teh pada di dieu dina mazhab Syafi'i yasaran qalilan kanap desa kedik kanap kahandap kitu nya mazhab Hanafi. Madhab Maliki sebagian farsala yadahu kedah sesuai upami aya hadisna. Kamari dieukeun teh misalkan iftitah tos jelas aya 5 6 plus 2 kurang kuat misalkan. Eta nu 5 mah mangga pada subhanallah pada Allah mabaik pada wajah tu aya hadisna mangga. Tapi nalika pas Allahu akbar digigir macam ilahi rasulillah eta mah ulah. Sabab naon tidak sesuai sareng tata carana Nabi. Termasuk nalika Allahu akbar langsung we tong diputer-puter Allahu akbar itu untung teu kudu anu jelas hadis nama atau nanti aya nu teu aya hadisna kami sebutkeun teu aya hadisna tapi misalkan aya pertanyaan kumaha peristiwa terjadi nah eta ranah ijtihad para imam disebutkeun teh kafir. Jantan eta dina ibadah ngan upami urang melulu merik kana eta na unggul kana fikihna unggul teu ngahadirkeun hate Allahu akbar papikeun nya urang kitu kangkong ngalamun ne urang teh maca teu maca Fatihah geus dibaca macakeun pan dina maju ilang imam diutama bihil makmum
imam diangkat supaya nyampurnakeun makmum. Imam ruku ngilu ruku tapi hatena teh ngalamun kitu ka manamun di beres salat teh sah teh. Secara fikih masa dan terluap liuk, teu ngomong, teu umam, secara fikih masa, tapi masalahnya engke aya pengaruh henteu. Maka itulah yang disebut yang kedua ikhlas itu nanti ihsan. Ihsan itu apa? Ihsan itu an-ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarah. Ya engkau beribadahlah engkau kepada Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Tapi kalau enggak sanggup melihat Allah dan engkau tidak akan pernah sanggup melihat Allah, camkan dalam diri bahwa Allah melihat kita. Bagaimana Allah melihat kita? Hadirkan Allah dalam diri. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Geus masalah gawean, geus masalah itu ieu. Maka bagaimana kita tahu bahwa sholat kita berpengaruh, satu diterima dan berpengaruhnya? Lihat kalau sholat itu kan ada dalam surat Al-Ankabut ayat 45, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, bahwa sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Mencegah itu apa? Mencegah itu rem, mun urang aya reman henteu, hirup urang. Gambaranna kieu. Urang nganggo motor, nganggo mobil, masuk ka ieu ka kudunan lamun daya rem Pak subhanallah sagala ditabrak. Asup ka kota urang 60 km per jam aya lampu merah tabrak, aya ieu tabrak. Kunaon daya rem? Lamun daya rem dina salat, dina hirup daya salatan sagala ditabrak. Dosa ditabrak, itu ditabrak. Dan mas eta digambarkeun tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Maka patarosanana ari urang gampang dengan dosa. Lamun gampang tah koreksi salat. Termasuk dina salat. Pengaruh salat Allah sebutkan wa aflahal mu'minun. Baca cenah jalma mukmin kumaha alladzina hum fi salatihim khusyu'un. Berarti jelema nu salat teh khusyuk can baca. Maka urang nanya, urang baca hidup geus 70 tahun, geus 60 tahun, Haji Mamun ditaros, Haji baca cenah teman abdi mah alhamdulillah, berarti salatna sae. Salah sahijina. Engke ku Allah dieukeun we aya bisa kita surat Al-Ma'arij ayat 19 22. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazua wa idza massahu khairu manu'a. Bahwa manusia itu rakitan awalnya, penciptaan awal dirakit nanti siga naon resep puluh kesah we nempok kieu nempok pandemi hirupna teh kitu we nempok kitu ieu harga naik tina 5.000 jadi 5.250 ngeluh we kitu ida masalah syarru apalagi komode lamun dibere katengeunna ulah beuki we jelema eta sifat manusia aslina. Mata kadituna wa idza masahul khairu manu'a, tapi ketika Allah karuniakan harta yang banyak, dikaruniakan segala berlimpah, manu'a teh naon tina manaa, jadi pelit teh. Kan ari keur miskin mah tadi, idza masahul syarru jazua, aya proposal cenah minta duit sabaraha 1 juta. Cenah aing minta cenah lamun urang beunghar, ujung-ujung 1 juta, 10 juta cenah dikeun kitu. Upami tos beunghar manu'a jadi pedit minta proposal tadi dia capek kurang mengenai dirinya cepat gitu kalimatnya manu'a itu pertama lakitan awal manusia seperti itu sifat awal. Tapi pertanyaannya Pak Ujang berarti bagus loh itu teh henteu kumaha cara ngalikeunana illal musallin kajaban sok salat lamun urang sifat kitu keneh berarti salatna pertanyaannya. Bahkan kami dibuka dari surat Maryam ayat 58. Faqala min ba'di khalfun aqamu sholata wa tabu syahawat fasawfa yalqawna ghayya. Engke teh jelema bakal aya anu kumaha nu ninggalkeun salat teu paduli kana kualitas salat. Lamun tos teu paduli kana kualitas salat, tos ninggalkeun kana salat bakal kumaha ittabu syahawat. Nafsu syahwat teh dituturkeun we, bahkan tos teu era. Matana jelema berpamangiran kikituan hareupeun masjid. Ayeuna geus teu make botol deui Ustaz. Make galon dah kieu aya nu subhanallah. Nah betul era eueuh salatan. Ittaba syahwat pasti. Mun geus nuturkeun kana syahwat bakal kumaha? Fasaufa yalqauna ghayya. Saeuting surat Al-Mu'minun. Moal aya katenteman dina hirupna. Kunaon? Sabab dosa neken dosa.
dina ibadah yang ibadah teh lain ukur pikir hungkul berarti pikir mah teu kudu pikir wajib kedah dia dengan satos nawaras eta fikihna koma aya ihdorul qalbi ihdorullah bagaimana orang menghadirkan Allah iya kana abudu wa iya kanas ta'in. Nah ketika tadi iya kana abudu, yang kedua wa iya kanas ta'in, ketika kita sudah beribadah mempersembahkan yang terbaik kepada Allah baru wani minta tulung ke Allah. Nasta'in teh wazan sami sareng upami aya alif sinta kan asal namanya kan pikir ana yaunu kan menolongnya sami jeung ghafaro yaghfiru teh naon mengampuni dipasihan alif sinta jadi istighfar astagfirullah kan astagfirullah nyunkeun ampunan ana yaunu menolong dipasihan alif sinta tambahanana jadi ista'ana nasta'inu nyunkeun itu dina bahasa apa benten tina ghafaro ditambihan alif jadi ghafaro ditambihan ta benten deui maknana dipasihan alif deui alif jeung sin benten deui alif sinta benten deui ujang-ujang aya tambihan kitu tina masdar bentukan masdar wae tos benten mata aya ghafaro aya ghafirun aya ghufranun aya ghafurun aya ghafar yursil sama alaikum idroro aya kalimat ta innahu kana ghafaro teh naon tina ghafaro. Nah kenangan tasjid setiap upami aya nu tasjidan itu artina naon tukang tukang teh naon profesi siga kieu sadasa jadi naon ih abi teh khoid anak khoidun keur ngajahit cenah ngajahit naon ieu bolong cenah cek Pak Ustaz teh lamun keur ngajahit kitu disebut tukang jahit teu khoid keur tapi lamun khoya tukang jahit memang gaweanna profesina memang tukang ngajahit. Allah teh ghafir nampi kana ampunan tapi Allah teh ghafar tukang ngampuni isuk-isuk peuting beurang sore Allah nampi ghafar aya gufron nya mata benten-benten dina makna teh mata teu kana bahasa mah ribet urang langsung etakeun nasta'in. Nah Allah nyebatkeun iyyaka karek nasta'in teu nasta'inu bika sabab urang teu nyungkeun ka sasaha deui balti ka Allah aku sok angkat ka kitu nya ka gunung naon hayang itu hayang ieu cenah meunang teh kasep kitu nya sugan we cenah nyarian tilu poe di ditu mah kudu modal di Samsung tilu bungkus teh make bakakak hayang dua tilu poe tilu penting cicing tong ka mana-mana cenah kan cenah teh nyakeun geunah tah kalimatna iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in teh urang teh naku suka isti'anah teh susungkeunna dengan ka Gusti oh nacar ka Gusti mah punta-penta teh hese cenah lila cenah lila dikabulkeunana lain masalah lilana ketepatan waktu timingna meureun nah cenah abdi da cenah nyumpun ka Allah teu dipere-pere cenah dalam tiap ngadoa tiap jelema minta doa ka Allah sakabeh dikabulkeun teh paling miskin teh bahasnya kabeh teh balaleungan neangan nu nyetrika eueuh kitu nya neangan tukang bahas sabab naon kabeh cenah ngadoa teh dikabulkeun hayang jadi presiden kabeh jadi presiden atuh ieu mata ku Allah teh dipasihan ieuna porsi-porsina porsi presiden masjid so amun abdi ngadoa langsung dikabulkeun dokter ieu ngadoa dikabulkeun atuh ieu presiden tilu meureun salira usah laku Allah tadi kitu Allah langkung kuninga karena naon karena kemampuan kadang meureun ku Allah teh nalika ku Allah dipasihan anu langkung urang meureun jadi sombong lian disombong ka jalma hilang kamu kata kaya dongeng tak lama min hati balang sore teh anu hoyong bungkar terus kunabi teh didoakeun we
Nyungkeun deui teu didoakeun kalimat kadal teh Kanjeng Nabi naon qalilun tu'addi syukrahu khairun min katsirin la tutiquhu saeutik anu bisa ngajadikeun anjeun deukeut jeung Allah leuwih hebat batan loba tapi jauh ti Allah. Jadi Allah ngajadikeun urang cengeng atau hese we kali meureun kitu meh Allah urang terus deukeut jeung Allah. Lamun nalika kitu urang langsung karek ngadoa sakali basian ku Allah teh karek tobat 2 poe kitu nya. Beda loba hutang, wah gitu kali ya Allah. Anu kan loba hutang mah biasa bu. Jam 3 tuh sebelah saja. Gusti, ya dosa. Kalau jam lagi terus gitu nya dikeluarkeun. Karek 3 poe kalau langsung dicumpona, dibersihan hutang. Bakal ingat kene ka Allah. Canda. Mata ngeureun tepi kalila cek Allah teh naon. Allah terus ngumping kana ciri salihan. Diantepkeun we. Yang lamun teh sabar punten langsung cenah ieu mah mending jalan pintas cenah. Kan aya ka ditu teh teu menang-menang wae make we pala mata pihiwan wae jeung nya. Gitu nya menang lalaki, menang awewe cenah antong karena itu. Keur dosa sirik. Untuk sirik mah sebenarnya eta nasta'in. Ayat ihdinas siratal mustaqim, kalimat ihdina teh ya Allah pasien abdi dituduh petunjuk hidayah. Ari hidayah teh naon? Hidayah teh anu nunjukkeun lamun dibahasakeun urang mah kompas. Abdi teh rek ka mana? Rek ka ditu jalan Ciputra atau henteu cenah. Make kompas we. Naon? GPS tinggal larang 3 menit belok ke kiri tuturkeun berarti lamun bener mah insyaallah nepi tah hidayah sia kitu ngan ari hidayah teh sabri ti kon terus disebut hidayah cenah hidayah teh cenah milik Allah tapi Nabi Muhammad ge cenah mere hidayah kumaha cenah maksudna upami dibongkar kana hadis kana tafsir hidayah teh aya 2 kahiji hidayah umum kadua hidayah khusus. Hidayah umum seperti aya 4 kanggo mengarungi kehidupan teh Allah tadi pasihan hidayah petunjuk nu kahiji tina umum aya 4 disebutna hidayatul wijdan. Hidayah wijdan teh naon insting. Sadaya makhluk hidup teh pasihan insting. Sapi brol kitu nya lapar langsung. Wah budak brol lapar ngan masalahna instingna nyesuaikan kudu diajarkeun ku ujangnya kan dan tiasa langsung nyusul juga ku Pak Presiden pas udah protes cara nyusul teh kan langsung insting sampai udah dipastikan ku Allah insting kan cukup urang jangan hidup pakai insting enggak cukup maka Allah kasih yang kedua hidayatul hawas itu apa panca indera. Panca indera bukan hanya manusia yang Allah kasih, hewan Allah kasih. Maka ada kita bisa melihat, mendengar, bisa bicara, bisa ini mencium. Apakah hewan bisa? Bisa sama. Allah kasih itu. Cuman baru yang ketiga ada namanya hidayatul aqli, hidayah akal. Hewan gak dikasih, manusia dikasih. Apakah cukup untuk mendapatkan kebenaran, untuk mengetahui kebenaran kita mengandalkan akal itu? Sebab akal setiap orang itu berbeda-beda. Akal nalar logika anak SD jeung anak SMP beda. Akal mahasiswa jeung Bapak Presiden sebagai dosen beda. Akal yang berprofesi sebagai dokter dengan yang berprofesi sebagai insinyur pertambangan beda. Maka untuk menentukan sebuah kebenaran pasti beda-beda kalau hanya menggunakan standar akal. Maka kita tidak akan terjerumus dalam kelompok Mu'tazilah. Kita kenal kan dalam sekte Islam itu ada Syiah, ada Murji'ah, ada Mu'tazilah, ada Khawarij. Kalau Mu'tazilah kan jelas. Yang disebut baik itu al-hasan itu mahasanahul aql. Sesuatu yang baik dianggap baik kalau akal menganggap itu baik. Tapi kalau kata akal itu jelek, maka itu jelek. Jadi apa patokannya, standarnya akal? Maka biasanya orang-orang yang neo-Mu'tazilah
menganggap segala sesuatu harus dengan menggunakan logika. Wahyu nomor berapa? Di bawah akal. Bagi kita tidak. Akal di bawah wahyu. Yang keempat, ada yang disebut wahyu Allah, hidayah din, hidayah agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Itulah yang kita kenal sekarang dengan Al-Quran, buku pedomannya. Buku pedoman yang disebut Al-Quran disebut Allah hudan lil muttaqin, pemberi hidayah. Itu petunjuk. Artinya kalau kita mengikuti Al-Quran, selamat. Kalau enggak, maaf. Cek Al-Quran kan dia. Jadi kalau digambarkan buku pedoman itu gimana? Saya sering menggambarkan kalau kita beli motor, didinya buku pedoman, pas dibaca lamun rek. Kalau mau pakai motor, panasan dulu lah. Kalau dipanasin dulu mesinnya. Kalau nggak dipanasin langsung pakai. Saya tahu jebol. Tiap pakai langsung di 60 kilo, jebol. Mau lama gitu. Yang kedua, kata buku pedoman, berikan atau masuk untuk dayanya pakai bensin atau pakai cair. Kalau merah, Cikalapa. Ari urang teh tengah buku, wah iya we cek kalau merah da sarua cenah siga cair siga bensin asupan punten moal sami Quran ge cek Al-Quran teh naon ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaiton tong beut AO tong alkohol kunaon bisisas selain ngomong itu hancur karena otak teh moal lila cenah cek naon teh cek Quran sebagai pedoman. Lamun urang ngagugu kana Quran salamat, lamun teu tah beut AO kitu nya kana judi wah hancur. Maka Al-Quran itu sebagai pedoman. Masalah bab waris ini jelas, masalah sholat begini. Wah, pokoknya dalam Al-Quran sebagai pedoman. Nah itu yang disebut hidayah yang empat, disebut hidayah umum. Masalahnya, apakah ketika ada hidayah din itu sudah langsung kita dapat hidayah? Belum tentu. Karena Al-Quran belum tentu berpengaruh kepada mereka orang kafir. Yang non-muslim belum tentu pengaruh. Bahkan kepada orang yang muslim saja banyak yang tidak pengaruh. Macam bismillah tapi dengar bukan nggak ngerti, dia tidak ada pengaruh. Maka bagaimana itu menjadi punya pengaruh? Maka ada hidayah yang kedua itu yang disebut hidayah khusus, kita sebut sebagai hidayah taufiq. Dengan hidayah taufiknya, inayah Allah itu yang kita kejar. Dan itu bukan milik Nabi Muhammad, bukan milik kita. Nabi Nuh itu nabi, tapi untuk memberikan hidayah kepada istri dan anaknya nggak sanggup. Nabi Muhammad itu seorang nabi dekat dengan Allah ketika ingin memberikan hidayah kepada pamannya sok atau asyhadu alla ilaha illallah sok enggak. Kenapa? Karena innaka la tahdi man ahbabta walakinallahu yahdi man yasha. Engkau Muhammad enggak akan sanggup memberikan hidayah. Hidayah apa? Hidayah taufik. Tapi kalau hidayah hanya menuntun, hanya menyampaikan, itu memang kewajiban engkau Muhammad, termasuk kewajiban kita. Tapi kalau masalah dia dapat hidayah taufik itu prerogatif Allah. Maka kita bedakan tadi itunya hidayah itu. Nah, yang kita kejar itu hidayah taufik, sehingga Al-Quran, sehingga Islam itu betul-betul punya pengaruh dalam kehidupan kita. Ihdinas siratal mustaqim. Pertanyaannya, kita ingin mendapatkan sirat mustaqim, jalan yang lurus, jalan yang istiqomah. Jalan yang istiqomah itu seperti apa? Nah, nanti 3 di ayat yang terakhir, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 3. Jadi 3 jalan. 1 jalan pertama yang kita kejar, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ya Allah saya ingin mendapatkan jalan sebagaimana jalan yang telah Engkau berikan kepada mereka nikmatnya. Siapa mereka? Lihat surat An-Nisa ayat 69. Wa may yuti'illaha war rasulah fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadi orang-orang yang telah diberikan nikmat oleh Allah itu siapa? Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Jadi guys, lain artis, lain tukang nyanyi, lain sinetron, eta mah hanya hiburan, tapi bukan jalan yang kita tempuh. Wah, cenah hayang nanti si Aldebaran kitanya henteu. Tetep yang kita kejar adalah
nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin. Kemudian ghairil maghdubi, bukan jalan yang bukan jalan mereka orang-orang yang dikutuk, yang dilaknat, yang dimurkai oleh Allah. Maghdub, siapa yang dimurkai? Yahudi. Itu hampir semua sepakat para ulama tafsir bahwa yang maghdub itu adalah mereka orang-orang Yahudi. Siapa itu Yahudi? Israel, Bani Israel. Bani Israel itu siapa? Siapa Israel? Orang-orang kafir. Ayat yang disebut Israel itu salah. Kullu ta'amin kana halal li Bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzalat Taurat. Semua makanan itu halal. Kullu ta'amin kana halal li Bani Israil, bagi keturunan Israel, illa ma harrama Israilu ala nafsihi, kecuali yang diharamkan oleh Israel diri sendiri, oleh Israelnya sendiri. Siapa Israel? Dia adalah Nabi Yakub. Nabi Yakub itu Israel namanya. Nanti ketika diambil dibawa oleh Nabi Yusuf, kan punya anak 12 ya. Punya anak 12. Ya, ada Yehuda, ada banyak itu kan, termasuk Nabi Yusuf, termasuk Bunyamin. Nanti dibawa ke Mesir, mulai berkembang di sana. Banyak. Tapi intinya berapa? 12. Maka bisa dilihat dari surat Al-Imran itu. Walaqad akhadallahu mitsaqo bani Israil wa ba'atna minhum 12 naqiba. 12 naqiba, 12. Naqiba itu apa? Kepala suku. 12 kepala suku. Kemana itu? Ke sana. Keturunan Nabi Yakub. Keturunan Nabi Yakub jangan pernah nyesatkeun, nyelakakeun Nabi Yusuf, ya. Tapi kan mereka bertobat. Semuanya bertobat. Dan itu yang mengikut kepada Nabi Musa, 12 suku, kepala suku. Satu suku berapa ribu? Yang nanti kalau kita kenal dalam surat Al-Baqarah ayat 60, wa istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asokal hajar. Pukulkan olehmu tongkat, fanfajarat minhu 12 aina. Maka terpancarlah berapa? 12. Kenapa 12? Itu asyara naqiba. Maka yang sekarang abadi masih ada di Mesir itu, yang antara perbatasan Sinai dengan Israel itu ya, 12 mata air sampai sekarang masih ada. Maka dulu saya pernah bertanya, Nabi Muhammad pernah nggak ke Mesir? Enggak. Tapi dalam Al-Quran begitu dahsyat itu sejarah-sejarah tentang Mesir, termasuk Fir'aun. Nah sekarang 12 mata air itu masih ada, besar bukan segede gini. Sumbernya itu mata air itu gede. 12 yang masih tersisa mengeluarkan air itu masih ada satu di antara 12. Itna asyara naqiba yang nanti terus sampai kepada King Solomon atau Nabi Sulaiman, dan Nabi Isa juga itu dari keturunan Israel Yakub. Kenapa disebut keturunan Nabi Yakub itu sudah taubat? Silakan lihat dalam surat Al-Baqarah. Am kuntum syuhada id hadara Yaqub al-maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilaha wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail ilaha wahida. Nabi Yakub ketika akan datang malaikat Israil, pertanyaan kepada anak-anaknya hebat. Ma ta'buduna min ba'di, apa yang akan kau sembah kalau abahmu sekarang mati? Jawaban mereka yang 12 kompak. Qalu na'budu ilaha wa ilaha abaika Ibrahim. Kami akan meneruskan jejakmu menyembah Tuhan yang satu, Tuhannya Ibrahim dan Ismail, yaitu Allah. Cuma nanti keturunan-keturunannya yang maghdub, ya, yang nanti ada yang arifuna abna'ahu, bahwa mereka tahu sebenarnya Nabi Muhammad itu tahu, tapi ditutupi. Pengetahuan mereka tentang bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah yang terakhir sama persis dengan mereka pengetahuan mereka terhadap anak mereka. Kurang kan kalau ngadengin budak perang, wah ecerit misalnya, nah, kurang. Tah sidak itu detailnya kepada Nabi terakhir, tapi ditutupi. Nanti kita sedikit bahas di Taurat. Kemudian walad dolim itu siapa? Yang sasar, yang sesat. Ini kajian internal ya. Sesat itu ya jelas Nasrani. Kenapa sesat? Ketika Allah sebutkan laqad kafara alladziina qalu innallaha thalithu tsalatsah, karena mereka punya satu akidah, satu keyakinan trinitas. Ya, dalam bahasa Yunani trias, 3. Menjadi bahasa Inggris trinity.
23. Cuman kalau kita lihat ya dalam Kristen itu ada misalkan Injil itu kan banyak ya. Sebenarnya banyak Injil itu. Cuma ditulisnya nanti ada yang 30 tahun setelah wafatnya Nabi Isa dalam pandangan mereka, karena pandangan kita Nabi Isa itu diangkat, yang disalib itu yang diserupakan. Ada misalkan juga 110 tahun setelah Nabi Isa diangkat. Maka kita kenal dari 20 Injil yang termasuk sebagai Injil kanonik. Injil kanonik itu Injil yang dijadikan kitab suci, itu hanya 4. Ada Injil Lukas, Matius, Markus, dan Yohanes, itu hanya 4. Kalau yang Barnabas itu tidak diakui, walaupun itu yang paling sama dengan apa yang tertera dalam Al-Quran. Cuman masalahnya istilah Trinitas itu kan tidak dikenal ketika Nabi Isa diangkat, itu 100 tahun itu belum dikenal. Maka kita di tahun berapa yang lahir 160 Masehi ya, wafat 225 itu yang mentenarkan istilah Trinity 3. Walaupun nanti sebenarnya itu bukan pure dari Kristen kan, itu sama aja mengadopsi dari ajaran sebelumnya. Mesir juga kan 3, kemudian Hindu juga kan 3. Hindu itu kan ada dewa, tadi sebutkan dewa Brahma, Wisnu, dan Siwa. Nah Trinitas itu juga gitu. Cuman nanti di abad ketiga itu baru populer Trinitas itu dilegalkan, bukan dilegalkan, menjadi keputusan gereja gitu kan. Itu bukan di tahun pertama. Justru hampir 2 abad setelah Nabi Isa diangkat baru. Dan itu juga nanti beda. Ada yang misalkan yang pengikut Arius itu istilah 3 itu kan ada pengikut Arius dan ada yang kedua kan. Yang pengikut Arius itu kan dia menyebut misalkan Tuhan itu 3 secara hakiki. Ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Anak. Tuhan Anak itu betul-betul lahir dari Tuhan Bapa. Itu pengertian yang pertama. Tapi itu juga dimusnahkan kan oleh pihak gereja di Konsili Vatikan itu. Nanti ada juga pemahaman yang kedua istilah Trinitas itu, yang bahwa Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Tuhan Roh Kudus itu 3 tapi dalam 1, bukan secara hakiki. Kalau kita sebut misalkan ada matahari itu 3 dalam 1. Kenapa? Ada fisiknya matahari secara fisik, yang kedua ada sinarnya, yang ketiga ada panasnya. Itu 3 mengurang head and shoulder, 3 in 1. Kopi, ayam gulana, ayam kopi naik China, ngusik kopi, hiji, sana yang nama. Jadi ada 2 pemahaman di sana. Walaupun nanti ramai sekali, tapi yang jelas itu mulai muncul justru bukan di tahun-tahun awal, ya. Dan itu betul-betul Allah sebutkan laqad kafara alladziina qalu innallaha thalithu tsalatsa. Nah itu Injil itu yang kita sebut sebagai perjanjian baru. Ya, kalau perjanjian lama kita sebut Al-Ahdul Qadim, ya. Maka ada Taurat juga itu mengandung 5, ada 5 sifar atau 5 kitab yang kita kenal. Ada Sifrut Takwin. Sifrut Takwin itu kitab kejadian. Kalau dalam bahasa Ibrani disebutkan dengan kitab Genesis ya, kitab kejadian itu. Kemudian ada Sifr Khuruj, kitab keluar. Disebut kitab keluar karena dia keluar dari padang Tih gitu ya, setelah 40 tahun itu disebut sebagai kitab Exodus. Kemudian ada Sifrul Imamah, ada Sifrul Adad, bilangan, ada Sifrul At-Tathniyah, ulangan. Jadi 5. Itu kalau yang aslinya memang mengakui bahwa Nabi Muhammad itu utusan terakhir. Maka Allah sebutkan ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, mereka tahu persis Nabi Muhammad itu nabi terakhir. Sama persisnya pengetahuan mereka kepada anak mereka. Urang kan lamun suara budak apa? Urang beungeut budak lamun ditutupan misalkan kieu, ieu budak. Yeuna ditutup buka-buka yeuna hungkul urang teman. Tah pengetahuan mereka kepada Nabi Muhammad itu sama seperti kepada anak mereka ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Maka kalau banyak ya dari golongan Yahudi yang menutup, tapi ketika dia tobat karena kan tahu dari Injil dan Taurat. Saya kira itu ada waktu 5 menit.
kembangkan dalam sesi dialog. Kalau tidak ada kita tutup saja. Yang jelas tadi ketika Allah sebut ihdinas siratal mustaqim, jalan yang lurus, ada 3 tadi. Yang kita pilih adalah siratal ladzina an'amta 'alaihim, yang merujuk kata para ulama kepada surat An-Nisa ayat 69, wa may yuti'illah wa rasulahu faulaika, maka mereka itulah siapa? Alladzina an'amallahu, yang telah diberikan karunia nikmatnya oleh Allah, minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadi kita tidak mau ketika dalam sholat itu tidak mau seperti yang dimurkai Allah, tidak mau yang sesat. Yang kita kejar itu, dan ketika Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim, ada kalimat Alhamdulillahirabbil alamin, itu mengikis semua kesombongan kita, mengikis semua keinginan kita untuk dipuji, apapun bentuk pujian. Saya kira itu saja, mudah-mudahan ada guna dan manfaat.